para mitra anu mulia, wilujeng kepanggangu sareng acara matuh dongeng enteng panggubrahmana. Mang Jaya sapara kanca bari neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna hayang beunghar karangan Ki Reksa. Ayeuna dincak bagian ka-25 anu mana harita mangkami nepangan Aki Pancu para warga saraya di Gunung Karuhun samali harita teh mangkami ti warang milih lauk mas atawa milih lauk kangge rencangna barang tuangge ya. Kangge rencang sanggup mangga urang teraskeun hanca dongeng nu judulna nyaeta Hayang Beunghar karangan Ki Reksa dina bagian ka-25. Para mitra kaum dang, tekung silila dua nana geus terpi kanu dijungjung. Mangkami jeung Aki Pancu narangtung harita dina tamakan balong. Bari melong kalaukan upatinggu dibagdi balong, lauk geutik nengah kaluhur. Siga nu babok ari lauk emas tingkoloyong rada jero tapi katemong da caina heran. Cak resep ki meni arageung kitu lauk teh anu kapungkur teh teh atawa pisana ki deuki. Di muka jun opat mageungna mah nah eta teu dipelaka deuki. Mangkami rada heran dengan sabab bari toge lauk teh kitu ngan bedana ayeuna mah leuwih jalan. Ya bener dah nu bari toge ngan jeung nyimpanana umur lauk teh. Yang di daya nu kakunya ku hama ke dia mah. Aduh kutu kadawa siroge daya nu ngaganggu. Jadi lauk teh kabe ke si sabari to. Bubatun na di ayak ujang teh ngan ngeritik nama pelakanya. Dan sok budu balan di nyuguhan semak. Jawab Aki Pancu dari apisan. Nyari tanah si ganunya-nya sedengkeun beneran jeng henti nama tu pasti. Sabab daya nyaksian jeng dey eta balong tesanya nama lain jijunan Aki Pancu. Tapi balong jadi kumane sabab kalina sirah cai. Bayingan mani arageung datos 3 tahun dikadunkeun ku abdi. Kabunggur mah ilauk teh aya 5 nu panengah dialah ku abdi ayeuna kadun 4. Na mana kang abdi teh ki? Da ieu teh arageung sadayana bilih teu sirep periagung ageung teh mah. Mangkami rada bingung sok sieun teu beak mangkanin bare toge kudu beak ku sorangan. Da ki jeung nini mah tarang ada lauk cai cenah. Hay koe ini saka ayam ujang da ki mah tarang hayang. Na cai rek nyokot nu gedena kitu naon-naon sabab ising kabul kolot mande. Moal geus na geus kolot mah dagingna sok liat. Ba kudu beak ku sorangan sabab lain kuna naon kabar moal aing mah dahar. Da ki ujang pe kek milih nu dibika hayang ku ujang. Na hayang nu mana kitu? Kek-kek lelaki urang timang-timang heula mana nu sakira meujeuna keur abdi. Nu panggedena geus yakin moal saeuf ki. Atuh. Kek-kek-kek-kek-kek sabab sagede ge beuteung abdi moal mah di asupan lauk sagede kitu. Anu panengah sarua gede deui sigana mangan anu panggeutik. Anu meujeuna teh kumaha ki? Ya kumaha kada pujang mah teh mah bae wae nu leutik oge. Mohon kita sweta nu alit lah kumaha ngalananya. Mending cahina jika ageung ayeuna mah benten sareng kapungkur. Cek mah kami rada bingungin. Lantaran cai balong asa leuwih jero batan bareto. Ieu hiji pertanda yang kahirupan mah kami beuki munyiwung dina urusan dunya warana. Nan jiwana beuki jero ngalalep kana jurang kahinaan. Ulah salembang najan cahina gede ge moal bulung beunang. Sabab laukna lalina jumberala ulah dilila-lila. Anu jang teh moal bisa lila di dieu teleng. Cek Aki Pancu nyingetan. Atuh mangkami bari ngarenjang pok nyarita deui. Hay mohon ki abdi teh moal teh salami di dieu. Sabab teu bejo ka pun bojo alasan mah bari balanya ka kota kana tu. Urang tewak da mah burung kening. Bapa we kana tewak bising beurat mande. Mangkami singkil tuluy ancrum ka balong rek malalau kecebuk kecebuk. Leumpang dina cai anu ampir samat pingping rada hese newak lauk teh. Tapi cetela kabeh di lauk teh lineuk, najan aya jalma nu turun ka balong teh aya nu lumpat ka jauhan, ukur tinggare boy di dinya keneh. Mangkami ngintip-ngintip lauk nu pangleutikna di kolong heula siga nu neges-neges kana kaayaan. Sarta nyidikeun kalemahan eta lauk sanggeus kataksir bakal beunang gabrug dirontok. Kep beunang buntutna ku dibog lauk teh ngamuk, hareng luncat bari ngagudibeuh. Cai muncrat kana beungeut mangkami. Sing bener anu nyewak da udang, bener asa-asa kana sakali budak. Kira
tahu simbanya ada simbanya. Cek aki pancur di darat itu nak saya bari nempokin kamang kami. Sehingga nutuman inah nak kerenangkung bari ngaganong lem. Dah ada lingas di leher buntut nama kuduhuduna sudan. Emang amang kami bari terus ngintip sakadang lauk saya para mitra sadaya. Sangga si lauk diras ante diras dein. Kumang kami di deketan ngalaunan bari di pelong bisi kabul jauh manten. Barang geska untuk gabru birontok kap kuluna benang tuli dicocok asang kudukung lauk dia abrug-abrugan. Saya menimui banget mang kamin kapet cepretan pun malibasi. Tapi cemali raya kena naon-naon lauk anu ges benang dicocok asang nak pagi nakar. Benang lauk teki bisa berahagrin kagagahanan lauk teki. Cek mang kamin beri terus ngejum-jumkin lauk. Dideketin kena dadana ngarah nyekal na lebih pagi. Tapi sameneh ngalengkah muruk ka darat cerit dan ngacerit asal ditompokin kena ceri. Oh, bapak! Bapak! Kebeg mang kamin ngarinda bisa tekar kebeg. Lantaran eta sora si anak nanu bungsu sora na tarik patah kuatir. Asal ditompokin kena ceri na asal jelas pisan. Ngan ceri na terus ngejelengeng katorekan. Mang kamin ngapulang di balong berinang ke pelau. Panon melong kena cain oya-goyagan na suku na kakeum semat pimpin. Yang kami, kunaon kaya kamu yang bulu-bulu bawa kaya rata jauh ke. Disinggah pasiri, mampu isok gilas, disinggah kawahan di rumah. Mama kina ni ke, ayah menyebut bapak ke abdi nasah, tetenya jadi mana datang lah. Mang kami ngare reta aktif bancu, tapi suku lacar obah. Masih kena nantung di balong, sehingga nancem kena letak. Di pikiran tak jemur, jajantung ratung hati lelenyapah. Ya, ya bu, ya gimana di dia sebab jauh kai mah dadanga. Yang dia aki mah tu minggu muda, kita mah jadi ini aja muda. Umai hujan lo banyak, yuk buru-buru kula kai mah, bawa lah uset. Cek aki pancu jika nunggaru rusuh, pikiran mang kamin bekita gibur. Manik nak bisa ngadalikin karena perasaan sorangan. Bet jika nungka pengaruhan ku aki pancu, suku ngalengkah lalaunan kadarat, bari ngekewek lauk emas. Ya nama lah rezeki abdi teh salah dengi tapi kadeh lauk kayo bas coy ulah ngomong wae bari naon ge. Aki pancuh megat kalima. Ngahaja nambahan kawir ka mang kamin. Tungtung na mang kamin teu ngomong deui kalacak hanyat ka darat bari ngekeuweuk lauk. Kumaha salajengna ki? Bawa ka sini ni sina digoreng atawa wali pais. Bari ujang buru-buru ka bancuran ku baleutak da suku urang ngobrol jeung aki. Sabab bisi beurang teuing ujang moal laluasa ngadeuleut ka dadu. Nah, berah karena tulai ayun lagi, mang kamin kaget. Tentu orang kudu masa pemainan yang lebih penting. Aduh saja wajib itu, yang perlu nyawa kena nawan-nawan ugus di jalan ke dia lah. Ya, kumaha hasil nak, tentu kita nyawa. Kula adalah adalun, jika tadi, kapan sisa lihat, jangan kukukus, ha? Eh, mohon. Mangga tu abdi warikan ini, serang balik kukumah ngarah tereng-tereng, saya ngalaruh ngasaga rupana. Mang kamin buru-buru ke dapur. Rek bikin lauk kan ini pancuh sanggis tepi ka dapur song lauk dibikin kasir ini sarta bebejah yang digoreng ngarah tere. Geus kitu aki pancuh muruka tepas sedengkeun mang kamin muruka pancuran rek bebersih. Bari ngadagoan asakna goreng lauk mang kamin diajak ngobrol deui ku aki pancuh. Bari dariuk ditepas hareup nya ngareupan susuguh sesa tadi. Dibarung ku udud ting pelenyun bangun nikmat. Aki hayang nanya ka ujang. Tidak perkara usaha pok berat kita kena benar kaki. Ngerah kaki nyamu, kayaan ujang ayunan. Disur muka dari catur, di pokona wadi teh, bis bengharai nate. Kaya kakirangan singgah kapungkur pokona mah, jawab mang kami. Ya syukur aduh. Tapi kumari kaya janggi nubah ulang. Nah ingatannya jawan deh, sebab ujang di singgah nuasa-asa ketembonan. Kumaos ki kawit nama bite teh emot kena janggi, marki gaduh angkehan. Ya nabi makan tu nyawasan tahun payun dan tahun anu kalangkung atas nyebakin sisa liat ea. Yang ingin tadi ayah tusan karo lompok ngebari mapakin abdi. Tapi abdi teh tengiring serta abdi nyungkin waktu sekarang ngadeus kakang ing raja. Ini ngajan pangan ke aki supaya segala rupina beres. Cik mang kami nerangkin maksud nusak nyana. Ngarah aki pancur teragu-ragu dui. Ya aduh nyanyau ya di geski cuman. Ku aki kaharti serta tangtu ku aki bakal diancur di kanagara siuman. Bikin ngadewes kakang jeng raja. Ngaji samemeh aki rekamanya tu ya, samemehnya. Oh mat ulah kaget, mau jadi tu ayah naon-naon. Ujang kudu paeh celi paeh mata, ulah ngadengin ukadengin.
Ulah nempuh nu katempo, sakur nu kadeng jeung katempo angat eueuh. Tujukeun hate jeung pikiran kana niat ujang pribadi. Sarta si musuh dumeus ka Kanjeng Ratu. Sabab kaayaan ge bakal beda jeung kaayaan ku si katempo baleto. Ujang bakal ngajenghok tapi aki yakin. Ujang bakal kuat sabab ujang gede kayakinan. Yen tetep hayang beunghar da kitu. Mangkamin unggut-unggutan hatena rada nyeredet. Jajantung ratu kawas nutu tunggulan pipikiran nyerita jiwur tepukuh top nemal. Mangga kiap di bae tumut kana mana ti aki margi leres pisan abdi teh resep keneh hirup di alam dunya. Sarta becah keneh ngagugulung harta banda ngome duit. Kakumargi kitu mangga we nyangakeun ka aki pokona mah asal kahayang abdi cumpon we. Oh kaki. Jak itu mah katempuh ku aki oge mereka dua ieu mah leuleuh heula. Aki rek nyadiakeun barupuyan sabab sareng cenah dahar urang terus ieu ka dongo. Aki pancuh nangtung terus asup ka jero imah. Jekung sirida torojol nini pancuh nyampeurkeun ka mangkamin. Ujang tuang heula tuh geus aya lagi salajagjag nanyakna. Ari tuang heula mah teu kudu asa-asa di nini mah sing marag ge tuangna. Mangga nini atur nuhun leres abi teu lapar lah. Jeung cacan sasarap marginiosna jadi keneh ieu. Mangkamin bungaheun tuluy nangtung sarta pindah ka jero imah. Barang geus tepi tetela bener, didinya geus nabarak dahari. Sangu bodas menipulan lauk emas meunang goreng ngacepat dina piring lodor dan teu dipotongan. Rek tong asa-asa jadi nini teu haki mah geus. Ulah desesakeun laukna lawar bising kapiteun. Jadi kitu aya nu dahar bakuna mah. Mangga nini hatur nuhun, geus kitu mah Mangkamin teu loba pikiran. Lebak dahar meningali men poho kana naon-naon pangaruh beuteung lapar atuh uapna ge meni gede sabab geus lapar kita tadi keneh komo da tadi tas ancurub ka balong nu caina tiis tubuh beuteung kalah beuki murinit ari ayeuna disadiakeun sangu bodas nu puleng deungeuna goreng lauk emas ditambah ku sambal goang tubuh we meni ponyo poho kana naon-naon. Leuleut sawatara waktu mah para wargi aki pancuh jeung Mangkamin geus laleumpang muruk hiji tempat. Nu aya tongoheun imah aki pancuh. Kaayaan harita kacida mata koasna lantaran angin leutik ngahilir. Nebak kana dangdaunan kadenge pating keresek jeung boya-boyagan siga nu ngagupayan. Ditabeuhan ku sora manuk nu reang patemalan. Recet sapanjang jalan siga nu ngabagiakeun ka Mangkamin. Nuka kara datang deui ka Gunung Karuhun. Akhirna Mangkamin jeung aki pancuh terpi ka hiji palataran nu pinuh ku leukeut kadel. Ditiungan ku tangkal kain muyupuk gede luhur, didinya aya batu gede numpuk meni galede. Sarua pinuh ku leukeut jeung kadaka. Rek duanana areureun didinya terus sarila meni mendeko. Meledung aki pancuh ngukus haseupna meni mulak ka luhur terus ngiles ka tebakan. Beuleum jang, ingetkeun cara-cara nu geus kaayaman bareto. Mangga ki abdi mah emut keneh. Grup Mangkamin perum ari aki pancuh ngagorolang mapatkeun jampe pamake. Matakeun jampe pamuka lawang sangkan bisa asup ka alam siluman. Rek ngadeges ka Kangjeng Raja nu ngagegeur Gunung Karuhun. Siuk angin ngagelebug sorana seah mungguh ngaguru. Sada nebak kana tatangkalan beuki lida maketak-ketir. Lantaran loba sora-sora nu pikasieuneun jeung mata kukurayeun. Rai aki pancuh beuntak. Bari nepak kana pingping Mangkamin, berai manehna ge beuntak barang breh tatempuan geus robah. Hiji jalan lempeng jeung bersih kaya kalakae salamar-salamar acan. Anjing sora angin jempe meni tiiseun mata keung jeung batak lebah. Ieu teh di mana ki? Meni tiiseun kieu teh nu kadenge siga di nagara impian. Cek Mangkamin bari luak dieuk mitenan kaayaan di dinya. Tempuan beda jeung 3 tahun ka tukang sabab ayeuna mah di bawah heula nempuan jalan-jalan di alam siluman. Ulah wae kayoba tadanya yututulkeun aki. Mangga ki abdi mah sajangiringan we. Bra duana nalalempang mapay jalan gede nu lempeng. Si janu geus wauh ka eta tempat teu ngatog atawa asa-asa. Omo aki pancuh mah sabab lain sakali wae nincak ka dinya. Sanggeus lempang kira-kira setengah jam ceuk rarasaan Mangkamin. Serong ka hiji tempat dirinya loba wangunan galede luhur. Matak paur lamun disawang, sup kalawang saketeng muka tina gedena. Barang geus aya di jero Mangkamin ngarejag bakat kureubas. Sabab ngadenge rupa-rupa sora matak gandeng. Malah yang jelas pisan ngageroan ka manehna jeung aya nu menta tulung matak watir sorana meni lumengis. Ki, ki
na, pagar te barisa ngomong ita ya di mana ki? Bisa nu ngagegeroan ka abdi na waguhan kitu, anehnya. Mangkamin ngaharewos manila kaget jeung panasaran. Ih, ulah cekcokeun bae ulah nidengeun nu kitu mah. Siapa beda teh mah rupa hiji gogoda, mun ujang ka goda bakal cilaka. Nu madakeun bae ulah ditemalan bisi madak jadi mamaya kada di ujang sorangan. Oh, kitu tapi teh ya di mana tuh? Ih, na tatapakan jeung golorog iman teh ku jelema. Kuring mah rewas jeung keuheung, ih. Asa kakara, nu kono kitu mah na di mana teh ki kuring mah sieun. Ih, ujang mah tanding wae aduh. Keun bae aduh da moal naon-naon. Na teh ingat teh dia di nagara siluan. Ulah ka mana wae pikiran dia aduh. Puseurkeun kana tujuan ujang nu dimaksud ku ujang di mah kene. Da kitu. Duh tempoh jahareup aya wawangunan nu leuwih gede. Eta teh karaton ratu siluman anu kurang rek ieu tangan. Dumata kudu jempe ulah ngomong wae. Aki pancur ciga nu keuleun lantaran mangkamin loba omong. Uy, teh nagara silumannya paingan atuh matak heran. Asa beda pisan jeung nagara manusia. Loba nu aneh, kuring mah kataji ku wabangunan nu balade jeung agreng. Imah-imah garinding saung-saung aralus ngan hanyakal we hateup jeung tatapakan ku jelema. Ih, karila teh. Ih. Nah, banyak-banyak teuing aisia uya. Cek aki teh jempe jeung. Cek aki ulah ganeng cicing sia. Aya kan bodo we teh ka mana wae jeung. Kung itu caranya mau diteruskan ku aki. Mau diteruskan ka ratu, dagongan loba omong jeung buku. Teh ngaguh moal. Aki pancuh ngaraneg terus muraleng ka mangkamin siga nu ambak. Atuh meni ngajenghok mangkamin asap disadar kana kasalahanana. Mangatuh kira eta tu garila. Aki pancuh teu nemah deui terus malik sarta neruskeun leumpangna. Mangkamin nuturkeun paneuri hatena ngarasa ruwas. Kakara dua lengkah nuturkeun kadenge aya angin meni ngaguruh tari. Dibarengan ku sora nu seuri meni ngagagak ngagerem handaruan mata keuheung. Cenah asa deukeut pisan tapi teu katempo jirimna. Tubuh mangkamin meni ngalenyap terus rarat-rarat ka kenca jeung ka katuk. Malah ngalieu ka tukang hayang sidik ka nu seuri. Tapi teu aya nu katempo ka aya di dinya tetep siga tadi. Aya nu gumujung na saha teh meni handaruan. Eta teh ratu siluman coy. Nu bari si datangan ku urang ayeuna. Nu matak ulah sok bahari di babadahan teh sama bejadi teh beda deui jeung di lembur ujang. Kudu bisa pindah cai pindah tampian. Mang aki nungi kumaha tu ayeuna. Teu kumaha ayeuna mah. Yuk, urang tuluykeun ka ditu. Aki pancuh nunjuk ka hiji wawangunan nu kacida gedena. Terus leumpang teu ngareret deui ka mangkamin anu beungeutna pias. Lantaran sieuneun saterusna mah duanana laleumpang muruk ka raton. Tekung silila geus tepi sarta aki langsung asup. Didinya aya gulang-gulang opatan tapi kawas geus apal ka aki pancuh. Hiji ge tayan ngatun ngganggu, bus aki pancuh ka jero karaton. Dituturkeun ku mangkamin nu popoyong kodan. Sabab asa sera beku agrengna karaton. Ubin meni herang ngagenclang bisa dipake ngeunteung. Barang sup ka jero paseban tetela kosong teu aya panggawa hiji-hiji acan. Malah Kangjeng Raja ge teu nyampak didinya. Tapi aki pancuh teu asa-asa gek diuk dina ubin anu ngagenclang herang. Diturutan ku mangkamin nu teu waleh ngadegdeg beugeutna pias jajantungna ratu. Mangkamin tuluy nyarita. Edas, naya di mana tuh itunya? Gimana? Sanya nanti nabat beda aja ngubahela gitu. Alang siang beda deui jeung Raja Siluman. Campur di malu, galak yang kejemeren. Tapi aku mangkewe daya aki pancu. Tira aku maneh namo anulungan ka aing. Kitu gerentes hate. Mangkamin baring ngawani-wani maneh terus cengkat lalaunan. Karena peret nempuan keayaan didinya ngerasidik jeng yakin. Harita ayah nusiri dari para mitra sadaya. Atuk kadenge sora nusiri.
Kadangnya seorang nusuri ayah beki undur handaruan ngekerem mata kukurayin. Atu harita bujurna ngerempon si ganu dicocok kala pok naharewas kaki panju. Mu harita mendeko sila. Ki, saat itu kumujeng nama tak keeng jeng keeman. Namu amat tak naon-naon ki, kaulang lah abdi masyian. Woy agak woy tetekang jeng raja bakal sumbing jeng. Pendiuk dirinya sing dalapi, sing merenah, jeng kudu soban, ulah sila tutup. Ulang enakin kaki, sebab ujang jadi bawa kuaki ke jenek. Cek aki pancu manih na hormat pisan ka Raja Siluman. Kawan tugas ngadunungan di lapisan, geus jelas asa. Mangga tu tapi ieu mata kukur ayeun ki. Ya geueung dina mah naon-naon kitu. Ya bulu punuk mani pating puring ka. Asa rek aya nu pikasieuneun di mana tu. Teh nya da kapungkur mah asa di kieu ki. Mangga minjikan uga gara retek bibir keukeuh aya ngomong. Mani sagala ditanyakeun da puguh loba ka panasaran. Dadang tu, jang ngomongnya aku masa pembekal keraya nak dibawa ke dia kuaki. Sedang baik tu masa saat ngalah marah tu ujang dek. Nanti talima di bibir karaton. Tu dibawa ke dia ke biayanya ujang dek jadi warga di dia. Dan masih kena ngumara di alam manusia jadi hari nama. Terus ayah hak pikir nincah kayu tempat. Nama tak si soban. Siapa bakal yang harus bandar tu, tak gitu nyak. Terus ayah nak ulat tak tanya wai. Bising kanjeng ratu sumbing maten. Kudu soban yang hormat. Mangga ki karto satu hari gitu cara nama. Mang kamin jeng aki pancu jarempe dua nana. Ada guan datang na ratu siluman. Hati mang kamin terdaik tengterm. Salilana deg-degan wae komo jajan tungman ratu. Lantaran bisi ayah naon-naon utuli baka dirina. Jeng desian te bisa balik ke alam manusia. Tantu anak pamajikan na ngarep-ngarep. Kamaneh na jeng kasawang kumaha piributen nana. Barang kerkitu riang-riang karaton asarek runtu. Blik-blik-blik kadengi ainu lempang adeketan rohangan. Nuri cicingan kumang kamin tekung sila cepula ainu datang. Hiji tangtungan kacida gerena jangkung badag jeng matak nina. Sabab pangawakan masih da manusia ngan puluhan menirabok. Benget bosomot mata borotot hulu nubenyo di makutaan. Tapi ari makuta jeng papakian nama kurung herang ditaretes kumas intan berlian. Murub mubiar mata kabita, biek ratu siluman diuk dina kosi karaton, nusarua tingkar tip di papaesku inten bernia. Bagia pancu. Cek ratu siluman barila lengakan, biskitu mureleng kamang kamin mata namani bolotot, serta camerut siganu amak, mun katempo makumang kamin, antu ngalapor bakat usieun ngan mang kamin mangeluk tungkuwe teu wani neuteup ka ratu siluman. Sabab basa mimiti kadenge leumpang lagi jajantung meni geus asa murag. Ratu kawas nu tutunggulan. Mun Gusti atuh nuhun kersa nyampi ka kadong ka abdi pun banju. Juru kunci nu barandos maduh nu di lamping gunung kaluhun. Cek aki pancu bari nyembah. Sila meni rekep bakat ku ajri. Bagja teman pancu. Kula bunga kedatangan ku anjin. Komo bareng jeng si kami. Kuma maneh kami. Raja siluman muralang kamang kamin. Pugomang kamin meninga deg-deg. Maneh na tebisa nyari tangan ukur nyemah bari ngeleper. Mengusti unyuk tinggali rehnya abdi teh ngahanya dongkap kaya teh nu maksad ngawakin ajang kami. Kanggo ngadugikeun maksad na gagampanan. Aki pancuh mihulaan emalan. Misi mang kamin salah kecap mang kaning yakin gempurna da sieun nempo ratu siluman matak sieun. Heug. Buka ula diterima. Rek kumaha maksud teh naon maksudna pangadatang ka kaula. Kerapok becakan kumani pancu. Usumuhun kayasannya sedang ada huskan pun kami. Numaksana sedang nyumpun anjang di kapungkur. Sakumanu barantos disaurkan kugamparan. Tanya sedang nyangakan hadu lumayan mugia katapi. Hadu saja bitik itu nyangakan pang baktina. Disuhunkan kabung haranana. Mugi singkengang harkahan singlangkung seur jinu barantos.
karit nu diaturkeun ageung nu disuhunkeun. Sakitu maksud nu pokoman. Cek aki pancu dari apisan. Nyaritana si Gagus meunang ngapalkeun. Lancar gaya kagok menak atuh karasa kumang kamin asa bener da manehna satuju pisan. Nuhun nuhun pancu. Kaulah ngarti jeung narima kana pangbak pisikan. Kaulah geus ngarep-ngarep di kamari sabab janji si kamin geus tepi kana mangsa. Untung maina kaulah datang sakalian nyawa maneh rek dibawa. Tapi ayeuna maneh datang bari mau petikeun kaulah syukur bagja kamanjangan. Kaulah bunga amar watas utang. Nah, kuduk itu ada jadi badan kaulah. Ulah menit, cemula poho kena janggi pas ini pasang subaya. Ratu siluman bunga dengan para wargi sadaya. Seri menila lengarkan hari tate. Sumut na calawak memungkin untuk nurangete. Nuhun gusti, nuhun upami gitu mah. Sumanga nyangakeun sarta disuhunkeun si Biolas nyatun. Mugi kersa ngamalum kana sagalupi kakilangananya. Hari margi mum sakitu sumumut. Nugi asa kasangakeun mugi ngamalum, no? Kaulah ngahampura. Sarta kaulah bunga sumum kira balik. Cekraja siluman itah balik ka mangkamin jeung aki pancu. Mangkaning para mitra mangkamin. Hari tate aya keneh kapanasaranan hayang nanyakeun salia. Atuh sieun-sieun ge jumanina cengkat ret ka Ratu Siluman rei bulu punuk muringka. Angen ratu jajantung beki ajol-ajolan bakat ku sieun. Amin kitu Ratu Siluman jiga nu surti tuluy nyarita. Aya naon maneh kawin? Panasaran, ha? Sumuhun panasaran, nun. Mang kami nyembah bari ngaleper tapi kapanasaran hatena beuki kuat. Rek nanyakeun naon sia kawin? Oh, keur nyarita ka kami. Sumuhun abdi teh panasaran, nun. Badai naroskeun berkawis pangbak titi abdi setahun kalangkung. Kumaha eta teh nu saleresna nah katampi eta binte. Na taun ieu nagire ka abdi kitu gusti. Oh. Maneh teh ngandeuleunan leta ha. Teka darima euy. Sabab putusan kaula nu dititah nyokot teu hasil. Jalma nu ngaran salia nu kumaha dibaktikeun teu bisa dicokot. Sabab di pagar ku sini panas. Ya ku lantaran kitu kapaksa ku kami diantep. Isi matak sangar ka negara. Nusa terusna nagih kamari dina bangsa nu geus dijanggikeun. Saluyu jeung kasanggupan mani. Dah kitu nusa nyana mah euy. Kumaha kaharti kami? Mang kamin ngahuleng manina teu buru-buru nemalan lantaran ngarasa heran ku jawaban sang ratu. Asa percaya jeung teu kaharti. Asa teu percaya jeung teu kaharti. Atu aki pancuh ge milu panasaran. Hayang nyaho kana kajadian nu saenyana pok nyarita ka Ratu Siluman samemehna nyembah heula. Nuhun gusti hatur punten nuhun. Janten isi abdi teh geuning sumaheun naon marina. Si salia duwi ka teu teuing ditanya kapan gamparan mah tara gagal bumi nyanakan manusia tapi nyaeuna tiasa kitu. Kaula teu nyaho kana sabab-musabab. Nanurunkeun laporan ti utusan nu diparentah ku kaula. Si salia di pagar ku seuneu nu kacida panas. Tah kitu kanyataanana sarta teu nyaho kana sabab-musabab. Jawab Ratu Siluman tegas. Harita teh para mitra sadaya. Atuh aki pancuh nyarita deui. Gumata kaget cun. Nah kumaha aduh ujang gede. Aki pancuh ngareret kamang kamin anu keur ngahuleng mikir lila-lila pok nyarita. Bina maya hiji kakuatan nu ngahalangan ka si salia nenging teu kedah salempang margi abi terang kana kalemahanana sarta terang kana sabab-musababna upami gamparan priyogi tanggos ku abdi diterangkeun. Naon nu jadi sababna
Pecahkan kakau lain. Si Saliat ya, misalnya sama perantus muhit ke siluman monyet nunggagegeh gunung Parawit. Lupina wae, manih nete ditang tayungan ku siluman monyet. Bagi gambaran semasih kene meryogikan. Lupina tiasa direbut di siluman monyet. Itu tak gusti? Jawab mang kamin tegelem-elem. Sabab manih nengarasa jengkel ku Saliat nu tebenang diparamkan ke siluman anu ayah harapanana. Kumaha, nah bener siya kami. Awas lamun bohong di potaran si akuai. Ratu siluman jika rewas panon melotot semu berum kuntuna kekeron. Tapi no damal gusti laras pisan gitu gusti. Ecatnya katerangan desa nes di papantes sanes beja tibatur nanging laras-laras katinggal ku abis orangan. Dan uju buhit ku gunung parawite sasar ngancerang abdi. Ngan abdi matu katayakan tu ditalima ku siluman monyet tu katampi ku kimana hongna. Lamun kita yakin ngahirian kain, si mana hong guri corak guri ancurkan tempat cacing. Sebab manihna jadi panghalang kena usaha air. Rasakan si mana hong, tangku kuai di babad kabel. Ratu siluman para mitra, kehelen banget napi kasihanin. Bekita mah serem sebab genuk dirbusi atah belum bakat kuang. Daya-daya yang akhirnya kala pangersa gambaran temal mangkamin manih ngarada ngemplong hatena sabab bakal laksana ngajailan Salia ku jalan ngadukeun siluman ku jalan kitu Salia ge moal luput tina balai sabab bakal diperbutkeun ku dua siluman upami kitu mah nyangakeun we ka gambaran abdi mah mung dalem cukang rantaran untuk terangkana itu ieuna cek aki pancu paureun sabab manehna nyaho saha ari kimandahong. Jengnya muka kuncena, muka telah akirawit. Lain sasaha, tapi musuh manina bahula jaman kermora. Sabang kun sipat telah parabut awewe. Ayana kahartiku kaula, junggera barari. Kaula bakal merintah kasakumna prajurit kaula. Bikin ngajorak gunung parawi. Musna terus narik nyokot si Salia tilmur kalungi. Lamun hasil kabengharan si kami bakal ditambahku kaula. Hayang naon-naon mual burung laksana. Mangkamin bekira beh yang iruna. Nutadi nasian ku siluman teh para mitra ina jadi wani jeung asami sobat. Pok manehna nyarita deui. Atuh nuhun gusti ina jisim abdi seja amit we bari wangsul ka lembur Cikarang nuhun pisan kana kasayan mana gamparan. Aki pancu jemang kami nyeremah bareng, terus punur di hadapan Ratu Siluman. Dua nana terus keluar di karaton, rek balik ke alam manusia, sabab segalupana gusrengse. Barang tepi kajalanu tadi, mang kami meninggal jenghok, sabab kadengin ngegeroan kamanehna. Kamin! Kamin! Kami tulungan, kamin! Aduh, ampun, tulung! Cenah pupuh memang kami jadi kagoda regerin terus waktu yang kasih si kagibir. Di sisi jalan hayang sidikan gegeruan mentatul. Bereh katempoaya hijila laki nurijian patok sisi pagar. Sukuna rancung kaluhur sirah natahanap. Mang kami gesrek mengkorek nyamperken ke etala laki. Tapi kepepetayanan ditebak waki pancuh tului dicentuh. Reka mana gagabah layam pahati. Aki pancuh ngamak ngerasa jengkel kula lampahan mang kami nu elodan nu teteguh hatena. Kikuri ngawatir nempo jalan manijen patok. Manihnya jika nusang sarapisan manihna wabuhun kakuring. Sarta minta tulung wajar awemun kuring ngulungan. Tapi nah tu aki ngahalangan. Si balak sia. Si itu ayah gimana ya dek? Ayang selamat atau ayang jelaka? Muncul yang diingatan bangsa bodoh. Kami tetanggung jawab. Aki pancuh kehelian terus ngalewas ningalkan mang kami. Mucolohok bengong tengar tiun. Sedang nu meta tulung kalah bekirean lohok harita teh para mitra sadaya. Tuntung namang kami bingung berbet lumpat mudag aki pancu. Malah nu tulung-tulungan ngegeruan mang kami kadenge dari gegeruan minta tulung. Ngegoda jengari riuh mang kami. Malah reang anu sejen bekila bekirame mata ketir jeng mata keeng. Atu mang kami beki bingung bari lumpat nyocokan liang celina. Para mitra anu mulia, barang
nangkir jongjon lumpat les jalan uta di lempeng teh leungit sarta sora-sora nu menta tulung geus teu kadeng. Nuayangan sora manuk patemalan recet dina tangkal kai. Mangkami nolonyong teu katahan bru namru hampir neungar batu gede nu aya di dinya. Mangkami ngahargung bari muringis terus rarat-reret ka kenca jeung ka katuh. Aduh. Itu ulah aduh. Nya sapa saing son? Aya di mana tuh aing teh? Kamari jalan nilesna naon sabab geus aya di dieu? Mangkami ngomong sorangan. Terus muniang hudang lalaunan barang ret ka gigir di dinya aya aki pancuk keur nempokeun ka Mangkami siga nu mukluas. Di ampura ki kuring geus loba nyeun kasalahan. Bangsa bodoh deuing. Rek itu rek ieu aki mah moal cilaka deuh. Dan ubah cilaka pemain sorangan. Rek nurut aki atuh syukur moal kajeun. Cek aki pancuk siga geus taak. Teu hayang mali rek ka Mangkami. Atu meninggal renyag Mangkami manehna reuas ngadengi kitu mah para warga sadaya. Hari tate, buka ampun ki abdi mah rumaos lepat barantos culangung sareng baha kana amanat aki hapunten ki abdi teh moal sakali-kali deui pokona mah. Oh, ge ampura tapi ulah sakali-kali deui nya. Moal ki moal kitu angke mah. Tapi ka mana ari karatuan siluman teh nah leungitna jalan mani teu ka nyahoan. Tapi ka tikus ruh kambir kana ubruk batu. Cek Mangkami bari rarat-reret leungeun kencang usapan tarang nu karasa nyeri keneh urut ti susut tadi. Lain geus siluman sia teu bisa kitu-kitu acan mah deuleuh. Keun bae teu kudu dipikiran, nu penting mah urang bisa balik deui ka alam siluman. Kalayan hasil nu dimaksud da kitu teu baki mah. Oh, sumuhunya nanging kumaha salajengna ki? Hanya urang balik wae ieu mah. Ulah cicing di dieu. Urang teh kudu syukur kitu. Geus balik deui ka alam siluman ka alam manusia. Sebab lamun di dateng di dia, matak ge, dia. Matak nonton, ngaganggu, kanulingi di dia. Namun orang balik ke lah, imah aki. Mungkin di itu ngobrol deh. Aki pancuh ngajak balik, tapi tidak yakin tiwela. Kapaksa Mangkamin panggilan Nabi Jaya tidinya, bari nyarita deh. Oh, muna coba ini mah, orang ngakabumi lelaki. Sebab ini teh, sampai pisahnya menyasa lungse. Yang balik hujan, ini teh menit tinggal dekil. Ya nanti, katinggalin nama. Mangkami lempang ngegeblai nyahan ngerasa capek kesa ngucur masihan awang. Angin meninga gelebug nebak kanah dan daunan. Sora kadenge pating keresek jika nupenpenek kanu kerlempang. Dibarungku sora manuk nute waleh recet patemalan. Malah kadenge sora haur cucuk tinggara red. Najajapkan Mangkami lutas di alam siluman. Waktas nasehat para mitra. Aduh, rupina dugi kadieu heula para mitra.